Sia. Hayang waluh. Heuh, pan didinya ngomong es batu da urang teu apal pabrikna di mana buru. Makanya hayang waluh. Ada di enggeus teh di Cikirai ieu mah. Dari sini. Sirhuni. Oh, di mana? Pasir teh. Pasiruni ya mah ya. Caket kedap Oh, deui ka mun aya, oh, mun aya engke di jalan, mun euweuh nya wayahna we atuh teu kudu di esan. Oh, oh mun euweuh ditabudak ge gampang mun hese teuing duit maneh loba ieu lain eta. Eta. Eh, Situ Cibuntu. Situs Cibuntu. Mana? Ya depan. Tuh depan. Ya jalan-jalan gede atuh emang mana orang apalah jalan gede buru. Ah iya tah, depan. Tuh situ Cibuntu. Beli payun we lah. Biasa kadegan namanya masukna. Ya heuh sabar sih mah. Ih, ampun aing mah. Ya heuh ya ge keur leumpang mobilna emang na. Bisa sulapan sih teh. Tuh depan kiri. Buru sih mah. Kiri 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 kiri. Eh, Kiri. Udah telepon. Oh, gara-gara ada teleponan. Ayo es batu tadi dia. Coba kita cari. Ada, kita coba cari. ada.